ayah bangsa, menurut video, menurut adat orang sebagai tokoh adat, ayah bangsa, ayah bahasa, ayah bahasa. Bangsa itu sebagai si pencipta, jadi anu diciptakan, bahasa anu dicaritakan, bangsa anu lebih meluas sebagai riwayat, itu bahasa itu bahasa. Jadi di seluruh Nusantara mungkin namanya bahasa itu mungkin udah melebar, itu namanya bahasa. Suku Baduy adalah masyarakat adat Banten yang tinggal di wilayah pedalaman Kabupaten Lebak, tepatnya di Desa Kanekes, Kecamatan Lewi Damar. Dalam berkomunikasi, masyarakat adat Baduy menggunakan bahasa Sunda yang mereka sebut bahasa Sunda Baduy. Dan kebanyakan orang menganggap bahasa Sunda Baduy adalah bahasa Sunda asli Banten. Tapi hal tersebut pernah dibantah oleh salah seorang ketua adat atau yang disebut Jaro, bahwa terdapat perbedaan antara bahasa Sunda Banten dan bahasa Sunda Baduy. Perbedaan yang menonjol terletak pada pikukuh dan pitutur, artinya kepada siapa dia berbicara atau dengan siapa dia berbicara. Saya kudu diadahan, cenah gitu itu bahasa Sunda nama. Urus, salah mau diurus mah mal gede gitu, mal bisa dijual gitu. Itu yang kurang Sunda sama kami. Akhirnya lamun musim ngacar, kita rek narawas gitu. Ngacar, terus tinya aya rereongan gitu. Lamun rereongan gitu kan kebugan gotong royong gitu. Tapi gotong royong gitu secara umum nangulikeun gitu, tapi duitnya untuk keseluruhan. Misalkan sakampung dia 50 gitu. Udah bisa ayo kan saha misal. Ada 3 jenis perbedaan cara berkomunikasi masyarakat adat Baduy. Ketika mereka berbicara kepada kepala suku yang biasa disebut puun atau kepala jaro, ketika mereka berbicara kepada pejabat pemerintahan ataupun orang di luar suku Baduy, dan ketika mereka berbicara dengan sesama mereka di kehidupan sehari-hari. Saat mereka berbicara dengan puun ataupun jaro, bahasa yang digunakan adalah bahasa asli yang mereka sebut bahasa Karuhun. Bahasa yang digunakan adalah bahasa halus, penuh hormat dan memiliki banyak istilah. Istilah-istilah bahasa yang digunakan sangat berbeda dengan bahasa Sunda Parahyangan ataupun bahasa Sunda Banten. Abu muluk, ngariung gitu. Mun isuk-isuk nana ta? Ngariung. Isuk sarapan eta kariung. Oh, sarapan ngariung. Terus dahar gitu. Dahar. Terus dahar. Dahar buduk umpama gitu. Eta sarapan. Ngawadang mah kumaha tah ngawadang? Ngawadang mah jam 12 urang. Urang tangange teh. Siang. Matak di dia mah bahasa barang dahar tak gitunya. Dahar, ngariung, madang. Sarap. Kemarin nu bisa tanda tangan, tanda tangan. Ngawadang jeung madang sarua tuh. Jam Tapi sabaraha eta? lamun ngawadang mah jam beurang jam 12. Lamun madang isu-isu. Oh, Saat mereka berkomunikasi dengan orang-orang di luar mereka, maka mereka cenderung mengikuti gaya lawan bicaranya. Jarang mereka menggunakan bahasa Indonesia, meski dalam tutur katanya masih terlihat kaku. Kanekes Baduy, itu maaf kata-kata kami kurang pas dan kurang berkenan antara di ibu dan bapak serta rombongan. Kami mohon maaf sebesar-besarnya. Terima kasih atas penerimaan kami. Ini bukan sekali sebagai naisahna namanya sebagai dari kampung mau ke kota pasti segala dilihat, tapi mohon maaf itu mohon maaf karena pasti melihat ini melihat itu karena orang kampung melihat kota kan biasa kan, itu harus paham bu. Harus paham. Jadi itu Valentina. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu lagi perbedaan bahasa yang digunakan adalah ketika mereka berbicara dan berkomunikasi dengan sesama mereka yang usianya sebaya ataupun ke orang yang usianya lebih kecil.
Mereka cenderung menggunakan bahasa Sunda yang menurut bahasa Sunda Parahyangan adalah bahasa Sunda kasar. Karena ketika mereka berbicara dengan sebayanya, gaya komunikasi akan cenderung bebas dan lepas, tapi tetap memegang teguh ajaran Karuhun tentang sopan santun. Di antaranya tidak boleh saling mengejek di antara mereka, tidak boleh saling menggunjingkan atau membicarakan kejelekan di antara mereka, dan tidak boleh bersuara terlalu keras ketika berbicara dan tertawa. Nyambung sahur numpang sabla rinci kerancan karancakan ketetelan cara mundur dajang ngedang walehan eta nu caruduk sahur numpang raratan kacara kapang agung tepat hitam tepari ke nyata nyantu kalakuan motong ke balur pegat kiraratanan kitu geja ieu bae nek curug kalur mapai tapak adong don porok dalapan didian tali paranti biari mapai kerabat tapak wangat tua anu baheula titipan rahyang ieu nyata sator sepa gede nyanda kalimpahan kusisir minyak pada agung kalimpahan kusisir minyak kadu kujang kalimpahan tak kusisir minyak parahyang kalimpahan kudangka sirah daya kalimpahan kudangka pada waras kalimpahan kudangka garuka minta kalimpahan kudangka cipati kalimpahan kudangka sangyang asuh kalimpahan kudangka inggung minta kalimpahan kudangka sinang minta kalimpahan pung dangka carungan kalimpahan kudangka panunggulan eta ayeuna tutup bulan serem tutupkeun bulan katiga teu nanggalkeun bulan Sapar we si aya sesoket si barang larang nopseur dan gerang atur eta hayang menta pangohmulankeun hayang menta pamenturutkeun hayang tetangka katurut ku tahun katurut ku batur kaipungan kumulah makaya kalidekan ku siri nyaeta turut ku si barang haturan mai ku si barang pasinina tajam ku si barang tentang kulit panutna agar bener tangtu teu jero tujuh nyaeta hayang kalampatanana hayang akalamputanana hayang akajujuranana karahiyuhanana bisi tabaya anu ngawuwuna ngarupugna ngagele ngarepe ti belah timurna ti belah baratna ti belah kalena ti belah timurna ti tunggal galang desana nyata ti timurna ti desa Karangcolongna ti desa Sobangna nyata ti desa Cigoblongna Karangbungalna ti desa Cibungurna Cihelmetna yagatina ge eta hayang eta pangjagakeun hayang eta pangraksakeun bisa aya nu mideg kepes bisa nu paluhur-luhur tangtungna bisa anu pagede-gede kadengna apa hilir-hilir carek pagira-girang tampian lamun luhur hayang eta panghandapkeun lamun handap pameta puntapakeun supaya sapu kraut rintih rapi sareh padame pasamupakat lamun leueur silih itokan mun labuh silih gudakeun mun paekeun silih oboran hang silih asah silih asuh silih asih nya di antara tunggal kalang desa yang minta dijaga, minta diraksa, minta dipengertikan dan sebagai kacara kapangagung itu karena kita baik bisa loba kabobarat jadi kumpulan tangtu terjun nyata bisa ayah gunung kalebur lebak karuksak sesak karangsak duit karobat nyata gunung rarangan muka titikon katang terjun di rarangan di darat rarangan di jahit rarangan di darat berupa gunung nyata bisa anu katok araina bisa anu katilas kaina bisa anu kasumpur baduna bisa anu kasukal cerasna eta minta pangjagakeun minta pangraksakeun rarangan di lebak berupa naranca nyata teu benang di Garut teu benang di Waluku teu benang di Bedak nyata rarangan cai rupana loge nyata teu benang di Golohan teu benang di Tomohan teu benang di Kotoran teu benang di Cobrokan teu benang di Camahan teu benang di Cemaran nya eta teu meunang di tua nya tang katitipun kaluna rarangan di darat di cai teh sakitu kacara kapangagung keneh bae nya bisi tanah buru bisi anu kapidapna bisi anu kaupikna basuna mah ngaluhuran ngalanggukan keneh bae terang masyarakat peserta 1800 nyata yang kadijuranana yang akarahiyunana yang kerkahanana yang meta keberkatana meta pangjagakeun yang meta pangraksakeun kacara kapangagung kitu ge keneh bae nya di lantaran ibaratna sebagai nyage jauh di jugjug anggang-anggang di paranan setengah nama setara setosebah untuk jing-jing untuk bawa terus ditipkeun diri masrahkeun badan sakujur untuk bentuk ayang meta eta meta supaya orang terjang setegah terjing teu bawang pukul
nunggu nyuwun mulu manggul tatap nunggu gede kelek sabu beting kulit tangkeng curug punggung ciringgal lagi orang kadek itu gede aya tananding setor sebatan ya tas sabuk siapa kita mensahur sabuku sabrasa ketap setengah tajir mungkin tanda rupa nara sepak tak itu gedanya ciri bukti tanda rupa nang laksa salapar bingkis salon bumbut pahit sapanjal neta samuata sapuran sadapana neta todok dipicarek hiji-hiji catur sabuku namun angkari si kadang jarak karena sudah itu mah batuna selalu batu 10 angka parul batu salawah angka parel ayang kaparul hiji kaparul kabeh kaparul kan kaparel kan tuan kami anu sakitu untuk betakan kitu ge kene tangah haturkeun kacara kapangagung kitu ge keneh bae nya batur kami sakitu teh 1857 tah bisi eta bae ngalukuran ngalangkukan ngalangkangan ngalayapan midep nompikna ngisinganana ngihanana ngagodohan ngobogomohan ngotoran nyebrokan nyamahan nemaran ayeuna ndek nyuruh nyaur sabage ngaranna apu nyaur sabu nyaur sabuku jabra saketat sabagena sebagai nyapuan ku saur sabuku nyara ku sabda saketat nyahang bersih hiji bersih kabeh bersih pangunjung bersih pangagung hang bisa dijaga minta desa minta kajujuran minta kajujuran minta kabeh minta suka herangna kacara ka pangagung itu ge keneh bae tarikeun satu kami sebagai kalisanan ge sakitu setengah nama teu nyaho teu kacuk curug waruran teu kapapa wahanganna teu katincak hambal tarjena setengah nama salah siwahna tuan kurangna saur gantungna sabla butangna eta minta bro minta agung para luber sampang panjang pangampuran dilahir datang kabatin serta majing hagarat eta sakitu kacara kapangagung eta sakitu mungkinnya sebagai riwayat di orang desa nya anu dipicatur ku pribadi khususna sepak baduy khususna di tahun 2015 mudah-mudahan nyata aya kalajan da malum bu ngaranna urang lembur kurang tata kurang titik kurang pengerti kurang tata kurang bahasa kurang duduga prayoga ai teu kurang kota mungkin ai kurang lembur teh saukur bau lisung kurang cacah kurang warah kami pondok nyogokna panjang nyugakna nyuhun kan dihampunten mun sakitu